Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa patepang dangu deui tiasa sasarengan deui sok sanos mung dicomantarang langkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun hanca dongeng anu ketunda dina dinten kamari jejerna jago ti pakidulan karya Aukok dina dinten ayeuna teh bagian anu ka genepna. Mudah-mudahan kayaknya iya cara dongeng sunat sing ngajantenkeun panglipur kalbu panggebrahmana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana di suklakna di sekelukna anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda eta-eta memulai seni urang seni tradisional Sunda. Mitra seperti yang kolong tinggal waktu semangat urang dilajengkeun ieu dongeng sunat teh wilujeng dangukeun wilujeng manto dina hapena sawang-sawang. Brung. Para mitra kaum dangu sadayana. Subagja anu ngablesur harita. Sedengkeun Neng Iren asal lenyapan. Ngerasa teu ngarti ongkoh jeung kacida pisan sieuna anehna teh ku Subagja. Padahal Subagja teu pernah ka manehna kumaha kitu kieu. Gandingali cikeneh. Kabogohna nya Tanwandi anu dihajar cacakan lain make dampal leungeun nyiksa neungeul atau kemakur sekadar nyintrek jeung nyoelkeun kuntung rokok dina pelebah peureupna Wandi jadikeun Iren kacida pisan bingungna kacida pisan sieuna anu nganggap Subagja teh kacida pisan sadisna. Aing salah saeutik bisa-bisa kumanehna dicoelan rokok deh. Duh, gawat teh. Si Bapak menang di mana jelema model kieu? Sadis, aduh. Cek Iren harita nulur nyapan we terus. Serapet mobil harita nyerepot nyeot. Eureun sapada harita. Iren harita bekang keluk-kelukan harita lantar mobil ngeremna sekaligus. Subagja harita teu ngareret. Atuh cantik karepnya. Abdi bermeser cai. Iren harita teu loba omong. Kunci dicabut tina mobil. Subagja sugan sekali nyimpen kunci mobil. Dicabut we. Keluar cabut. Kemana-mana dicabut. Iren harita ngarasa jengkel. Tapi lamun kunci nempel bisa-bisa Iren kabur harita mau mobil. Pakatingku jengkel jeung kesel ka Subagja. Tapi Subagja jika nu pinter jeung ngarti kudu kumaha yang hareupan dunungan anu model kitu. Manehna geus boga perintah penuh jadi bapakna jeung jadi indungna tangtuna patak daek kitu oge. Pamuslih ngaomat-omatan kudu jadi salian ti supir teh kudu bisa jadi pengawal. Neng Iren. Subagja anu turun tina mobil harita diteuteub ku sababaraha urang jalma. Anu kana aya genepanana eta jalma anu keur ngararopi di warung. Barudak anu careurina di borongan. Uhukna di bareureumman tur aya nu rancung sagala make sapatuna jangkung, sagala ditempelkeun. Atut ka naon ngaranna teh? Sagala diasupan ku mangrupakeun anting jeung nanaon. Subagja harita ngalekangeun sukuna ka warung. Punten Bu, bade meser. Cai aya Bu, nyodong. Cai naon ujang? Cek nu buka warung harita. Cai pada biasa Bu. Mohon. Iya, sabar hiji ujang. Meser hiji we Bu. Sedengkeun eta jalma nu genepan harita ting rareret. Netep ka Subagja ti luhur nepi ka handap, ti handap nepi ka luhur ceuk pikirna. Eueuh kanehan tina awak Subagja. Memang leungeun anu sembul selir pabalingpingan jeung awak anu memang seseg. Eta hungkul keanehan teh. Salian tidinya keanehan anu ngajadikeun manehna sieun. Jalma-jalma harita nu nareuteub ka Subagja anu keur meuli cai.
Sanggeus diangsulan Subagja harita manggut ka si ibu. Atur nuhun Bu. Mangga. Mangga Ujang, mangga. Subagja anu rek ngaleos. Harita manggut ka sararea jalma anu aya di dinya. Eta jalma anu di tengah langsung nyolodorkeun sukuna karijet. Subagja harita ngarijet lantaran sukuna ditahan jalma anu gondrong tur bau-baukna beureum. Barang soloyong Subagja harita langsung nyabak kana sirah jalma bari digedijin saeutik ku Subagja. Tuk. Duaan harita kabadug ku siku jeung tampaleungeunna Subagja anu ngahaja ku Subagja didedetkeun pura-pura labuh teh. Urang ajar sia, bangsat sia, ceuk salah saurangna. Subagja harita langsung cengkat. Punten, ceuk Subagja harita mayongkot. Sedengkeun Neng Iren harita barang ningali Subagja anu labuh. Dina hatena pokok. Si Subagja mah jeung labu sagala ngerakeun keranan. Maslihna laki wae hancadap dak teh. Ceuk Neng Iren harita kukulutuk ningali Subagja anu labuh. Tiluan harita cengkat. Sangaran sia. Abdi mah supir, ceuk Subagja harita. Supir geus teh kabelgaran meureunnan. Ya, ngaran-ngaran supir mah penting atuh Kang meureunnan lah. Eta satunya di daguan tuh kedunungan. Kemana? Gep. Saurangna harita nyepeng kana pelewatak-tak ka Subagja. Bari rada dicentok ka tukang. Dayagdag Subagja harita ngadayak ka tukang. Subagja harita malik. Naon Kang? Pada rokok? Cek Subagja nawaran rokok. Hayang rokok sia mah. Aing mah. Hayang ieu. Eta jalma hayut ngayunkeun leungeunna. Samu. Rek ngarah kana penah beungeut Subagja. Subagja anu jiga anu teu siap. Tapi jelas Subagja geus taki-taki, waspada caringcing page kancing. Sabab manehna geus apal eta jalma tadi melongkeun dirina. Benar we. Barang harita peureup arek nepi harita kana leungeun Subagja harita ngelitkeun awakna. Bari mundur salengkah plos eta peureup harita ngeplos. Subagja anu ningali ka kemplong musuh katingali ngemplong. Sakolepat harita Subagja ngepretkeun leungeunna. Ciupak dah. Waduh. Eta jalma mayongkot. Dedekeun anu duaan deui harita muru kana cangkeng Subagja anu maksudna cangkeng Subagja rojok ku peureup. Tapi orok kaya Subagja anu cingeus tu rinceuk harita curuli. Subagja jujuralitan harita nepi ka deukeut mobil ka halaman anu lega. Neng Iren barang ningali Subagja kawas kitu bengong anu kacida pisan bengongna molohok anu kacida molohok. Laleur anu nempel dina letah oge teu sirikna di dahar we ku Neng Iren. Sabab da mah heueuh kacida pisan teu sadarna ningali Subagja anu memang gerakan anak gagah, gancang, tur hebat. Subagja. Setir manehna pinter silat. Aduh. Bahaya geus aing. Ceuk Iren harita. Palamitra kaum dangu sadayana. Subagja anu geus nangtung mancuh dina tangtunganana harita nguteukeun ramo-ramona. Kupayan ka jalma-jalma anu ting carileung anu genepan. Urang ajar sia, teteh lah sia teh geuning hebat euy. Dengekeun ku sia. Aing anu ngaranna Kimaron euy. Hiji jalma anu memang dipikasieun di kota Bandung. Oh, jadi anjeun anu ngaran Kimaron teh. Bener, dewek nu ngaran Kimaron euy. Umatak sia ulah coba-coba. Kitu kieu ka dewek. Memang coba-coba naon? Bet wabuh ge kakara.
boro-boro coba-coba. Memang naon masalahna? Dengekeun ku sia euy. Ngahaja dewek megat-megat ilaing di dieu. Sabab dewek rek ngayakeun perhitungan jeung ilaing. Dengekeun. Dulur dewek ayeuna leungeunna potong. Babaturan-babaturanana ruksak. Cenah beja ku hiji jalma nu ngaranna Subagja. Ilaing pan ngaran Subagja teh. Subagja harita nyengir. Lamun nyaho kuring Subagja kunaon tadi nanyakeun ngaran? Memang kuring Subagja. Ilaing kudu nanggung jawabkeun segala perbuatan ilaing euy. Aduh geus ngancurkeun dulur dewek. Dewek teu rumasa ngancurkeun. Sabab oge dewek oge lain tunggul. Piraku teuing. Dewek dipegat. Tur dihajar di tengah jalan. Terus dewek tengayakeun perlawanan. Akhirnya pisan salahna keur kula. Sabab dewek lain tunggul, lain hayam, lain sato. Muka beneran dewek boga kemampuan anu tangtuna we. Ngan kulantaran dulur ilaing bodoh jadi kabedangan tapi kapotong leungeunna. Untung ku dewek teu dipotongkeun beheungna. Urang ajar sia bangsat. Caka, Dori, ajar sia tuman teh ieu. Corelat eta jalma duaan ngacorelat. Anak buahna nyata ngaran Caka jeung Deri. Harita langsung nararajang ka Subagja. Subagja anu nangtung mancu dina tangetunganana harita ningali tarajangan model kitu. Gampangna keranan keur Subagja harita. Barang sabrut narajang harita ditarima we langsung ku dampasu ku Subagja harita ngabeledag kana pelebah dadana musuh. Hiu kedudek celang. Cunggal. Eta jalma langsung kacunggal. Sedengkeun Subagja harita ngarengkenek. Masang kuda-kudana meni kokoh na kerahanan. Sedengkeun di jero mobil. Neng Iren kacida pisan reuwas tur kagetna ningali gerakan-gerakan Subagja anu katingalina hebat. Gerakan-gerakan Subagja anu disangka kumanehanana. Subagja anu ngabogaan aji kasakten, anu ngabogaan ilmu kemampuan anu sakitu hebatna kawas kitu. Palamitra kaum dangu sadayana. Subagja anu kokoh pasang kuda-kuda. Set-setet. Gerakan-gerakan Subagja. Leungeun anu memang anu keur masang dina pelebah dada. Nu hiji nyelodor ka hareup sedengkeun nu hijina deui harita rapet dina pelebah dada. Jeung pasangan kuda-kudana memang teu muka. Rapet dina kelek. Sedengkeun eta jalma anu ke depan ku tiba-ting carileung. Kimaron anu ngagebrag anak buahna nyatana Ki Caka jeung Dori. Montong hulang-hulang sia teh. Maju gadinya. Hayo. Curelat. Caka jeung Dori harita. Anu ngajara rungkal tadi geus hudang deui. Langsung narajang deui bari nyokot peso belatina tina balik bajuna. Set. Peso belati harita langsung. Maneh. Hurup sia teh ngajar lo gitu. Atuh sararea tinggal rajang nu limaan. Sedengkeun si Maron harita mundur ka tukang. Ngalikeun anak buahna anu rek ngahurup. Saurang jajaka nya nu ngaran Subagja. Subagja harita murilingkeun peureupna. Atarapi murilingkeun paneteupna. Sakabeh jalma. Sedengkeun Neng Iren ngerasa bingung. Turun ngabantuan Bagja atawa ningaliheukeun heula Bagja. Nah, aing kudu teh cicing wae. Duh, lamun si Bagja kumaha aing. Bakal katanyaan pasti kudu jadi papa aing. Tapi lamun aing turun, duh. Subagja anu ningali musuh-musuh harita nyereng. Majulah. Sok. Ayo.
ulah asa cek Subagja harita nangtang bari curugna harita diutekkeun nandakeun ngahayukeun nangtang ka musuh-musuhna. Setan sia kurang ajar hiat curelat kuku jalma nu tiluan harita maju bebarengan rek ngarah ti tukang ti hareup digigir ka Subagja. Subagja sakolebat harita lantaran ngarasa yen awakna keur dina bahaya. Subagja ngolepatkeun awakna ka gigir bari ngarongekeun gerakanana harita. Leungeun anu beula kenca sakolebat ngarojok kana pelebah beuteung eta musuh. Hiu dengan dampal musuh anu beunang harita ku dampal leungeunna Subagja. Langsung ngadayag-daga tukang. Salah saurangna harita namru sedengkeun anu duaan deui katingali. Geus arek ngaraneh deui, Subagja harita ngangkat sukuna. Jalma nu keur ngalayang rek babad kana pelebab beuteungna Subagja make sebelati. Subagja nahan make dampal sukuna nu geus disadiakeun. Hiu keduk deus bret. Duanana harita tingkerebluk. Lantaran Subagja nu ngagunakeun ilmu panemuh jampe pamake ilmu silat warahan guruna. Warahan akina nyetan aki ukon. Wajadikeun sakeudeung oge jalma opatan geus ting dayagdag tur ngakebruk. Atuh puguh we keur si Maron harita ngarasa kaget. Subagja anu teu kerel-kerel. Selain kelas Subagja anu cilaka tapi sebalikna opat anak buahna harita geus ralamru bari gulang-guling. Setan ala Subagja memang hebat si Laing euy. Teu nyangka si Laing teh. Urang mana si Laing teh? Teu kudu nyaho kuring urang mana lah. Arek tarung mah tarung we ulah sok pancakaki sagala rupa. Ceuk Subagja harita bari teu nangkeup hariku. Neng Iren ningali sikap Subagja anu tenang jeung kawas kitu. Ngahinis ka musuh-musuhna harita gogodeg. Ngarasa heran, ngarasa bingung. Saha sabenerna Subagja? Kimaron harita lempang ka gega. Subagja. Ilaing lain waktuna tarung jeung anak buah dewek euy. Ayeuna mah kieu we. Dewek teu hayang tarung jeung Ilaing euy. Tapi dewek rek mere solusi ka Ilaing. Kumaha lamun Ilaing ku dewek diangkat jadi pamimpin dewek euy. Maksudna pamimpin naon ieu teh pamimpin teh? Ceuk Subagja harita. Subagja. Pamimpin anu ditawarkeun ku kula teh kacida pisan hebat. Mangrupakeun salah sahiji pamimpin di grup gaula. Pamimpin di balad kaula. Anu hartina Ilaing bakal menang panghormatan lain wungkul di masyarakat tapi jalma-jalma perusahaan-perusahaan yang sejabana. Sabab dewek anu ngagabung jeung ormas euy. Sah ngarti Ilaing. Dewek tadi geus disebutkeun. Ngaran dewek si Maron. Dewek ayeuna keur teu hayang tarung jeung Ilaing euy. Nah kunaon? Dewek kudu ngurus ieu anak buah dewek euy. Lamun dewek nepi ka eleh, eksa nu ngurus anak buah dewek. Ceuk Kimaron harita teuing ngarenah teuing kumaha? Jadi kumaha ayeuna? Ingatkeun. Dewek pasti bakal pepanggih di jeung Ilaing. Tapi dewek kurang hayang ngobrol. Dewek hayang yakinkeun. Dewek oge hayang yen anjeun Subagja jadi pemimpin dewek. Kunaon make jeung kudu kuring sagala. Apanan Ilaing leuwih hebat daripada dewek meureun. Ya, dengekeun Subagja. Dewek kasebutkeun geus kolot. Sedengkeun maneh ayeuna masih kena budak ngora. Sanajan dewek hebat, tapi kaayaan geus kolot. Tanaga mah sabaraha. Ngarti teu? Ya geus lah. Kuring ayeuna kudu nganti dunungan heula balik. Subagja harita ngaleos tanpa pamit. Sararea nu aya dirinya kur tiba molohok neuteub ka Subagja.
Palamitra kaum dangu sadayana. Subagja anu lempang harita ngadeukeutan kana mobil. Saterusna mukakeun panto mobil. Kayak Subagja ngarupkeun rokok. Bangun kejadian naon-naon. Jalma nu gedepan harita marolohok ningali tingkah Subagja. Net Subagja harita ngurungkeun klakson. Mobil dihurungkeun kerung harita ini tinggalkeun eta tepi tempatan. Sugan ngareret ka Neng Iren eta wakumaha. Kaca mobil diturunkeun harita. Subagja nyangkeh kaca mobil anu geus eueuh kacaan. Supaya haseupna keluar. Sedangkeun Neng Iren anu bingung jeung neuteub seukeut kana beungeut Subagja. Harita pok ngomong. Subagja. Cek Subagja harita bari teu ngareret. Subagja. Naon? Cek Subagja harita kakara ngareret harita. Kamu gangster. Gangster teh naon? Cek Subagja. Ulah sesuatu apalah. Kamu pemimpin para penjahat kan? Anu sosokan berlaga di hadapan kuring terus menang gitu kan? Mobil harita langsung dieureunkeun. Neng Iren harita dicedak tarangna. Lantaran mobil anu kertarik harita direm disakaligus. Neng Iren. Eta carios teh cekap. Dugi kadinya tanah pribadi ditamihan deui. Dasar super blegong. Cek Neng Iren harita ngusapan kana tarangna rada bonconor saeutik. Eta mah teu sabaraha sanesna. Teu sabaraha. Dasar kurang ajar. Awas. Neng Iren, iring. Lamun kuring hayang nyulik Iren. Sebenarnya gampang. Neng Iren tengok jarios teh geura sok. Depan ku Neng Iren nyalira. Ayus atau henteu? Memang akang teh supirna Neng Iren. Tapi kan Neng Iren teu pantes lah hari nyarios kitu. Atas dasar pertimbangan naon Neng Iren nyangka ka akang pemimpin para penjahat. Iren harita melohok teu ngarti. Sebab omongan-omongan anak Subagja anu noel kana hate manehanana. Subagja anu pinter dina ngomongna. Nyalur eces tu dijentre. Tadi ngobrol. Memang na jelema jeung penjahat teu meunang ngobrol. Memang na jelema teu bisa deukeut jeung penjahat. Anu beda teh meureun kalakuan meureun. Non. Iren harita jempe. Non terang teu. Saha nu tadi? Teu. Eta nu tadi teh hiji jalma anu kamari ku akang geus dipotongkeun leungeunna. Atanapi dulurna hiji jalma anu geus dipotongkeun leungeunna ku akang kamari. Jadi nya. Manehna rek balas dendam. Kan hanya akal. Akang tangtung ngalawan. berarti mun kitu kamu hebat. Lain hebat. Lamun kuring eleh hartina jiwa non Iren oge bakal kaancam. Muriding bulu punukna Iren harita muriding. Memang benar. Lamun eta bener kasebutkeun dulurna babaturan manehanna nu kamari dipotongkeun leungeunna. Artina urusan anu bakal ribet. Sabab sakanyaho manehanna dulur-dulurna babaturan manehanna teh mangrupakeun gangster di kota Bandung. Iren sejongjongan harita jempe. Kunaon jempe? Kenal. Cek Iren harita ciut. Engke deui paminyarios. Sanes akang mamatahan ngojai kamari. Ilmu Iren sareng akang dina masalah urusan sagala rupi ge tangtos. Akang jauh di sana pun Iren.
Tapi salahna kan jalma bodoh mematahan ke jalma anu pinter. Pang nama dina tata bahasa. Supaya kumaha genah karasana ku batur sanajan eta jalma teh dianggap sebelah mata ku urang. Cek Subagja harita bari tengah reret-reret acan ngomong. Iren harita ngadenge omongan Subagja nu mematahan kemanehanan ka molohok. Saumur-umur manehna disupiran ku batur. Kakara saumur-umur di papatahan. Tapi Iren harita teu wani ngomong deui ka Subagja. Sieun hawana teh ku Subagja. Mobil harita dia pajukeun deui ku Subagja. Reg Subagja harita eureun deui. Ya naon deui? Sabuk pengamanan. Iren harita. Tapi kitu nanti bari kuat ayeuna mah nyokot sebut pengaman. Geus beres, sabuk harita mobil jemprung ini tinggalkeun eta pitempatan. Sanggeus nepi ke tempat anu kamari dahar manehna di sisi jalan. Inahna pentangkal kai anu rindang. Subagja harita teu ngomong teu naon ka Iren. Bereunkeun mobilna seperti biasa, kuncina dicabut. Subagja harita ngalenggang lempang nyamperkeun ka warung anu kakarak 2 kali jeung ayeuna manehna datang ka eta warung. Iren nepi kagogodeg ningali kalakuan Subagja kawas kitu. Tapi ngarasa penasaran oge lantaran kamari memang ngeunah eta dahareun di dinya. Manehna ge ngulutruk turun harita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ujang. Mangga calik Ujang mangga. Cek si ibu harita bari kareret ka Neng Iren anu nyampeurkeun. Neng apa satu bilih eta teh ngajlang soal mah di dinya teh aya batu nu rada ageng geura paur aduh. Mohon Bu. Sanggeus deukeut Iren harita gek diuk. Subagja marehare we. Manehna ngadahar gorengan. Bade tuang Ujang. Mohon Bu. Sareng naon? Biasa we Bu. Iman nog we. Nok. Mohon Bu, nog nganggo kecap ternian Bu. Nganggo sayurna we, sareng sambalna. Mohon Mas kadap. Neng, bade tuang sareng naon? Iren harita ningali ka Subagja. Lalu ditingali harita pura-pura nyokot gorengan we bari ngalieuh. Atuh nempo teh kana punuk. Dasar si Subagja kurang ajar. Aku aing ditempo ngaduan ngalieuh geura. Tu aing papunduk beureunnan. Ya mapeg ieu. Cek Neng Iren harita bakat ku kesel. Neng, tuang sareng naon? Disamikeun we. Disamikeun wae. Harita Iren anu nita disaruakeun. Sabab pasti cenah kamari oge lantaran Subagja daharna jeung daging. Iren jeung Subagja anu ngadagoan. Iren ningali Subagja babelawekan ngadahar gehu pedas. Mun nikmat nakeranan. Iren harita rek ngarongkong gehu pedas tapi jauh. Lantukna Iren harita mawelan ka Subagja. Hey. Red Subagja harita ngaret. Gelinyu imut. Ada naon? Iren diberi imut ku Subagja harita. Nepi ka meureuh deui. Itu Ewu. Oh, yang Iren teh seneng gehu. Non Iren teh seneng gehu. Ewu we pokona mah. Iren harita beri kerung. Lantaran diheureun ku Subagja, kesel geur Iren. Tapi anehna teh Iren teh deuk ngamak. Ayeuna mah Subagja harita minahkeun piri atarapi nya tempat gehu ka deukeut Iren. Mangga non. Subagja anu ngomong non kadenge ku si Bibi. Ujang. Mun Bi. Ieu teh Itu dunungan Bi. Iren harita nu ditunjuk ku Subagja disebutkeun dunungan harita kurang kieu. Sebab dunungan kok bisa deket gitu pikiran si Bibi.
dunungan tapi mani akrabnya aduh raos pisan. Hmm, nah, kerasan lapar bi. Cek Iren harita beringat jaliak ningali panona ku juru panona nyatana ka Subagja anu keur imut ngagelenyo ka si Bibi. Ya, bibi mah ninggalin resep we gitu. Cek si Bibi harita beri seuri sagala rupa. Seak Iren harita beungeut nam dekat tingali beureum na keranan era dikitukeun ku si Bibi. Duh, aing disangkana. Disangkana bogohan meureun si Subagja. Gijing aing nuturkeun ti ka dieu. Cek neng Iren harita nu rada kesel lantaran manehna teu kuat hayang nuturkeun ka dinya lantaran kamari ngarasa ngeunah. Mangatu ujang ieu sanguna. Ieu tangan nen. Bada teh manis atau nampi naon? Teh manis we, Bu. Teh manis. Non? Disamikeun. Deui cek Iren. Subagja harita ngareret ka Iren bari imut ngagelenyo. Iren anu dibere imut harita tungkul, beureum beungeutna lantaran sagala rupana sarua. Karangret kana alas Iren harita molohok. Sabab teteh lain daging anu kamari geuningan ieu mah mangrupakeun nog anu make anu teh dadar nog anu make kecap. Ih, Naon? emang teu aya deui nu kamari ih. Nah kumaha kitu non? Cek si Bibi harita miluan nyebut non kawas Subagja. Nu kamari teh bi daging nu kamari teh. Oh, aduh karasan seep atuh. Emang teh seneng gitu eta nog. Seneng sih seneng. Cuman jarang hunggul bi. Protein seueur. Cek Subagja harita bari ngohuapkeun menikot nikmat nakaran katempona. Iren harita cumetap ningali Subagja anu samutut. Bilih bade digentos atuh non. Wios bi. Ameng. Cek neng Iren harita nu sebenarnya neng Iren tara pisan kana nog pembari jeung digoreng. Malah mitra kaum dangu sadayana. Antukna neng Iren daek harita kapaksa nyicipi eta nog. Saeutik kareret harita ku Subagja. Saleresna nog teh kandung vitamin anu kecil pisan saena. Daripada naon-naon. Tuh. Raos pisan buku. Cek Subagja harita bari ngasupkeun alasna kana bibir. Neng Iren anu molohok ningali Subagja anu celebekan nikmat negeran. Jadi ngarasa lapar tungtung nama. Antukna neng Iren oge sarua harita ngahuapkeun eta nog nu tadi kur dikutak-kutak. Sang geus beres Subagja anu pangheulana tang teu beres nepi ka peren beres beakna teh. Subagja harita ngalepus udut. Bi. Mono jang? Yang kopi lah, Bi. Kopi. Neng Iren harita ngareret. Dina hatena pok ngomong. Ih, kopi segala rupa tuh bekil ilham di jalan teh. Cek Iren harita ngatuani ari ngomong. Neng, pada teh manis. Teh manis we. Iis bi. Cek Iren nu antukna harita. Oh, mangga. Si Bibi ngaladangan pak-pikpak. Iren jeung Subagja darariuk harita. Kareneng tebuhan ngaran-ngaran di tempat darurat juga dagangna oge. Teu disadiakeun itu ikur aya bangku panjang leutik we. Cukup kuduaan atawa tiluan. Subagja anu ningali neng Iren can kana beres dahar. Harita manehna pok ngomong.
Kumaha raos Ya lumayan we. cek Iren harita bari ngahuapkeun sanok. Nu antukna neng Iren oge harita beres betarna. Ngan pada hantu beak we biasa seutak seutik nyesa. Subagja sageus narima kopi ti si bibi nya kitu neng Iren teh manis. Harita darariuk bari ngararinum genahna keranan angin ngahiliwik. Tatangkalan manigara rede dirinya teh merupakeun tatangkalan anu sok biasa we ditanam ku pemerintah sisi jalan. Ya kalmahoni jeung sajebat. Muwuh genah karasana tengah poe ereng-erengan. Cicing dia tapi tempatan. Ulangab pemandangan hari tengah ningali di kejauhan. Menikot endah nekeranan ke daerah Sumedang meningentrak. Subagja anu malik ke tukang harita beri sukuna diangkat sebelah kenyun udud bagian anu nikmat nekeranan. Sedengkeun neng Iren oge sariwan nurutan ukna anu umpay-umpayan harita anu dibeungkeut keanginan. Subagja harita nuduhkeun, itu gunung maniraos gitunya. Jika namun dijuk-juk itu sanaos ketinggalin saya tapi bumi dijuk-juk majikan wah pasti bahala nekeranan. Payung ka itunya. Cek Iren harita teh sadar. Manehna seuri tur ngajak ngomong ke Subagja. Nya. Ngajak kerasa ka ditu. Ya kan salah. Cek Subagja oge sarua manehna teh sadar rasa jeung babaturan we. Red Iren ngareret. Gebeg. Iren harita reuwas. Lantaran cikeneh teh manehna ngobrol teh jeung Subagja. Subagja oge sarua harita kembalirekeun beungeutna. Dasar aing nepi ka poho ngobrol jeung Iren. Ya Allah. Duh. Si Bagja berenang sapede berenang. Cek Iren harita jep duana jempling. Subagja harita malik deui beri cengkat. Bu. Sabarahan Bu? Jantan 2. Seperti biasa we jang 18 we lah. Cek si ibu harita. Iren harita geus ngodok sakuna. Ayo Bu. Yang sulna Bu, jang. Amun. Harita angsultan 2000. Murah nekeranan. Dahar jeung enog teh di jam 18.000. Iren harita pas leumpang sanggeus Subagja pamitan ka tukang warung. Harita pok ngomong. Bisa 18 teh hiji tapi Aduh, emang murah. Cek Subagja harita. Bari mukakeun pantau mobil bus asup harita kana mobil. Iren oge teu antukna menurutkeun asup kana mobil. Gerung mobil harita digerungkeun seberung indit ninggalkeun eta pi tempatan. Iren anu geus apal deui nu pasti bakal ditepake sabuk pengaman. Harita geus langsung make sabuk pengaman. Bagja. Kumaha Iren? Non. Ini mira-mira teh nya makanan teh. Hoyong sabaraha gitu. Dari makanan biasa tuh. Senaos makanan biasa. Tapi kecil pisan gedana. Saur abdi gitu teh. Tapi duka saur non mah. Marah sih. Raosnya. Lumayan sih. Cek Iren harita. Anu teh sadar manehna ngajak ngobrol we. Ka Subagja teuing ti mimiti iraha. Manehna hatena leah. Turun teu mika keheul ka Subagja. Aya rasa kesel manggar aya wae ka Subagja. Tas Iren harita inget deui ka Wandi. Wandi salama bareng jeung manehanana can pernah Wandi nu ngaran ngajak dahar model kanu kararitu. Wandi pasti ngajak daharna ka restoran bintang 5. Neng Iren kakara 2 kali harita dahar barengan jeung Subagja. Jajaka nu gandang hiji supir. Nu pinter dina ilmu bela diri. Bisa ngarasakeun ke Neng Iren. Dahar di sisi jalan kacida pisan bebas tergenahna. Sanajan kur alasna model kitu, tapi jelas manehna bisa ningali pemandangan itu, pemandangan ieu mobil anu ngalaliwat.
Muwuh mentak genah ke Iren karasana pomo suasana model kawas gitu sepi tiis genah nekeranan masa malah belah dituna aya di sarua saru urang sangu aya sepasang muda-mudi anu turun tina motor terus dalahar oge Iren oge muwuh betah lamun diajak dahar deui ibarat ku Subagja pasti manehna ngarasa genah dibanding pas dahar jeung Wandi segalana kudu serba wah pakaian kudu serba wah lantaran make pakaian biasa-biasa karasa era tapi didinya balik di kampus pakai pakaian ala kadarna genah tumanina karasa Mana aing jadi betah dahar jeung Subagja di tempat ieu. Tapi Kang Wandi, kumaha nasibna? Natira naon kitu? cek Iren anu ngahulang non kunaon ngalamun wae Henteu. Emot tadi ke Wandi. cek Iren hari tablak-belakan we bebeja oh Wandi tidak naon non tos lami hubungan sareng Wandi Ya, lumayan sih. Kenapa si Maya? oh non pasti sayangnya pasti cinta sama Wandi Nah, gitu weh. cek Iren hari tak ditunggu teuing ditanya kitu ku Subagja hari tak hatena asa ngangkang asa ngamang padahal mas Subagja teh kurang sakadar supir tapi asa embung ditanya model kitu teh Neng Iren soalnya mereka fitness Mohon teping kapengi. Kan jatah biasa malam rebo. oh nya biasanya sok diantar ku saha Biasa sok dijemput sih ku Wandi, tapi Wandi ayeuna duka bade ngajemput tu ka moal. rupi nama moal Nah, nya kata saya abdi janten ya numutkeun sakumaha juragan muslim sareng Ibu Sukma abdi kedah ngantir kemana wae jep Iren harita jempe tapi dina hatena kajeun teuing lamun teu dijemput ku Wandi ge lamun asal aya Subagja pikiranana ayeuna ting kunaon rada bener rada teu salempang ka Subagja nu tadina ngan anu jelas ayeuna manehna ka Subagja teh ngerasa sieun teuing aya perasaan anu sieun itu sieun ieu barang ningali gerakan-gerakan terus jurus-jurus Subagja anu memang pinter dina ulin bela diri jauh di saluhureun manehanana buktina gogotok gangster anu ngaran Maron nanaonan lamun dibandingkeun jeung Subagja kapikakeun Maron harita ngajak kerja sama henteu pernah tarung tapi jelas Maron ngarasa keung ningali gerakan-gerakan ilmu bela diri anu diperagakeun nyaeta ku Subagja mobil anu nyewuk harita ka kota Bandung kiripis hujan harita ngiripis katingali beuki lila eta hujan teh beuki gede mobil anu disupiran ku Subagja harita meulah hujan anu leubet di kota Bandung Subagja jeung Iren anu beuki dieu beuki akrab tapi lain masalah itu jeung ieuna lantaran Iren anu mimiti kagugu karena omongan-omongan Subagja ngajadikeun